abdi sapura ora cai gara dode payur sadayana hari ngidul kerama padana Gusti Daugunya pada jemur kumpul barakal kodok ulah pada hari dokei Tadi jaga dari sana nadi, sada nyapa di dari negara negara sadenu. Pene so kagareba wale kala jeung jare kala jeung badan sorangan lejencing mah badan sorangan wale sote warga Gusti kanu sanes ati ali ape mal aduh ape ali yang jojonan awak pulang bonsok abon sorangan layang awak pegang bonsok abon sorangan geningan abon sorangan sama-sama ecai kincirang kakak galer mah geningan kata jebulan kamana nih
Isun pikir moal paler kusap ulan lain daun-daun awi lenca bereng di taburan lain baga diri baga dengan di bageran. Lupa kota Karawang, kota sejarah dan perjuangan perlu diingat, jangan dilupakan. Dari dahulu sehingga sekarang, goyang Karawang dari hiburan, Anda pun boleh ikut bergoyang. Goyang Karawang, enak dipandang, kita goyang kiri, goyang kanan, goyang kiri, goyang kanan, goyang. Air laut asin sendiri, boleh dicoba kalaulah sudi. Goyang Karawang itu tradisi, seiring nada silih ganti. Goyang Karawang menari kopi, seiring nada silih ganti. Anda pun boleh ikut bergoyang. Goyang Karawang enak dipandang, goyang kiri, goyang kanan, goyang kiri, goyang kanan, goyang. Diri ade geget ni alif di Kanada berendang gari edar kota di lemburan gak hibda nasib abdi. Jadi asa kagongan kukus pelunak kamangunga kadewi para pehaji Dewi Kabuana mana catong orang dia sadayana kidung ini lemah
Palaur sadaya kumargi waktos parantos tapi setengah genap pointen izina dugi tabu 5 sok dibereskeun wae kitu nya kita mohon sampai aya tiba bisa nagor ka pribados kitu mohon sok dibereskeun wae didamangkeun wae sok dibereskeun didamangkeun kitu nya sok langsung damangkeun wae kitu mohon kumargi waktos parantos setengah genap sampai babinsa kitu mohon harus kitu mohon sok dibereskeun kumargi patali waktos panginten langsung dibereskeun Kidungan hola weh. Kidung ja. Kidungan hola.